Raya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kahirupan di alam nyata anu gaib, terlepas dina ayana alam anu gaib, malar jadi hiburan sarta pikeun mager diri, sangkan jejem panceg kaimanan. Kiwari, urang Bandungan pedaran carita anyar, Getih Iblis. Getih Iblis, garapan Dora Dori di 80,5 FM. Wilujeng ngadangkeun. Puguh memang geus boga niat tipeuting kene hayang pangih jeung Kang Dudung. Lain ngan saukeun ngeunaan pagawean wungkul, tapi rek sakalian nyaritakeun ngeunaan kaayaan anu keur karandapan ku dirina dina mangsana ngarumah tangga. Pangpangna mah kaayaan janis anu memang beda jeung wanoja anu sejena. Hadena Uman boga babaturan tukang ojek harita bisa dianterkeun nepikeun ka tujuan. Mayarna teu mahal teuing deui, da puguh Kang Dudung teh memang bisa lembur. Kawilang rada jauh oge jarakna. Kadatangan Uman dibagiakeun ku Kang Dudung jeung pamajikanana anu nalah ceulis. Imah Kang Dudung kawilang merena, kitu teh mah da puguh manor bangunan atuh. Di lebah teras aya motor anu di standar nangtung. Geus ganti diwe ku motor spot anyar ieu mah Kang Dudung teh. Harita Kang Dudung jeung ceulis diuk karendeng da kursi panjang. Sedengkeun Uman diukna kursi hareupeun pribumi di halangan ku meja tamu. Ampura we man ye, Akang can bisa mere berita naon-naon ye ngan nepikeun ka ayeuna oge ye. Proyek bangunan teh keur sepi dina taun ayeuna teh man. Si bos oge dipanggihan teh. Ada ngeluh oge ieu mah. Anu matak Akang can waka bisa mareri pagawean ieu teh mah. Ceulis milu nyambungan kana caritan anu jadi salakina. ECG mun teu bisa nyimpen duit mah geus kalang kabut man. Nya da ari pangabutuh sapopoe mah teu bisa disingkahan. Kangaranan lapar poe ieu piraku isukan daharna. Nganyeta bakal ge lila diberi saminggu mah beki nyaetikan man. Uman ngabagikeun paneuteup ka pribumi terus nyarita. Nya sakinten we ari aya keneh bekal maceh. Ari abdi mah nya kitu teh ampir-ampiran rurang raring ieu teh. Kolotna edah sok rajin ngabantu kana kebutuhan sapopoe. Abdi ge aya karena sok nyelangan ngojek ceu. Ka kebon ge jadi rada getol ayeuna mah. Nya kumaha we carana bertahan hidup mah man. Anu penting mah henteu ngarugikeun batur, nya da kangaranan jeuki mati papada urang kene. Ke urang nyeun heula si kopi nya. Ceulis cengkat nangtung terus muruk ka tukang rek mangnyeunkeun si kopi. Geus beres mairan si kopi jeung lalawuhna ceulis mah harita henteu milu ngobrol. Terus ini rek ngalongok dulurna anu gering cenah. Masih kene salemur ngan kawilang anggang jarakna. Keur Uman mah jadi asa kabeneran bisa pagunaman duaan. Damun bari aya ceulis mah tangtu bakal karagok kobrolna.
pang-pang nama Uman boga maksud hayang nyaritakeun ngeunaan kayaan rumah tanggana. Kang Dudung neuteup ka Uman bae terus nyarita. Kumaha kayaan edah jeung Janis man sarehat? Pangestu Kang, alhamdulillah ari badan mah sarehat. Ngan ari abdi mah puguh nyeta keur dirungrum ku kabingung ieu teh. Anu mata kabujeng ka dieu hoyong surat ka Akang Oge. Memang kudu kitu man. Kangaranan boga Bang Baluh hate mah ulah dikeungkeum ku sorangan. Ya paling tidak aya bisa diajakan nyarita gitu. Ya minimal beban teh bakal rada ngurangan ari geus diobrolkeun mah man. Narik surat kumaha kitu Uman teh? Ngeunaan pun anak Kang. Kangaranan geus manjing dewasa teh kala kabeuki araneh wae ku sikap jeung caritanana Kang. Naraneh kumaha kitu sikap jeung caritan Janis teh man? Abdi geus bari teu ngarti ku kaayaan budak teh Kang. Kieu jelas nama. Uman harita terus nyaritakeun ngeunaan sikap jeung caritaan kitu di dina tindakanana. Malah disabit oge ngeunaan kaanehan. Mun Janis geus muncereng, hate Uman langsung ngarempod. Sieun we. Malah dicaritakeun oge ngeunaan tindakan ka kolotna Bintang anu minta tanyakan Mas Kawin teh. Kitu deui ngeunaan peso wasi kuning anu ti Mas Siti teh. Anu saukur dipencrong bisa terus ngaringkel ngagerentel. Ditemukeun buktina oge ku Uman. Harita Kang Dudung dina sajroning ngabandungan caritaan Uman katingali loba kerung. Kagetan oge ngalinge caritaan ti Uman. Ngan ari rahasia ngeunaan kaayaan edah nu disungsi ku gaib mah tangtu we ku Uman ge henteu diobrolkeun. Geus cukup pere kataranganna Uman mungkas caritaanna. Tah jadi kitu kaayaan Janis teh Kang. Abdi ge bingung kudu kumaha carana supaya anu jadi anak teh bisa ngajenan kana jadi bapa. Manawi aya bongbolongan ti Akang. Oh. Mun kitu mah eta Janis teh aya anu ngabanding sigana mah Mang. Kungsi guguru ngelmu kitu eta budak teh Mang. Ah. Henteu sakaterang abdi mah Kang. Guguru ngelmu kasaha da puguh sapopoe oge ku abdi ka Bandungan rengkak paripolahna anu jadi anak teh Kang. Tapi kurang bisa ngalakukeun tindakan anu kawas kitu nya. Ieu we nepikeun ka ngagarentil kieu ya peso wani pesona teh peso wasi kuning ge. Terus sorot parona mun bari muncereng teh ngajadikeun hate ngarempot sieun nya. Leres Kang. Wah. Kudu diubaran atuh eta mah man. Diubaran kumaha maksud Kang Dudung teh? Nya kudu ditambahan, ditambahkeun lain tambahan. Kudu ditambahan ka jalma anu bisa gitu man. Engke ku anu bisa mah bakal bisa kanyahoan naon sababna kayaan Janis saperti kitu. Terus terang Akang ge milu bingung. Jeung aneh Janis bisa saperti kitu mah man. Anu jelas eta kaayaan teh henteu bisa diantepkeun man. Urang kudu aya upaya eta mah. Tah upayana teh kudu ka jalma anu bisa tangtuna oge. Dari jalma kawas urang kieu mah rek bisa ngarti kumaha ngeunaan kaayaan Janis pangna bisa kawas kitu teh. Kimanih Akang boga kolot ka asup jalma anu bisa man. Nelahna teh bah omon. Ya urang cobaan we pintaan tulung. Keun wae lah keur ngamplopna mah teu kudu bingung. Tanggung jawab Akang eta mah man. Nya ari abdi mah ngiringan we kumaha saena Akang. Nuhun we. Hay keur abdi mah Akang bari nulungan abdi. Da abdi jeung Eda ge jadi kasiksa ieu teh Kang. Sabab anu jadi anak kalakah mah wakarep sorangan. Geus taranarima mun dipapacan ku abdi oge Kang. Ya nu mata kudu diubaran eta mah man. Tong diantapkeun. Kaayaan Janis jelas henteu lumrah jeung gadis-gadis anu sejena man. Ceuk Akang oge siga aya kakuatan anu ngabanding kana dirina eta mah man. Anu matak leuwih jelasna mah engke ku bah omon
bakal bisa kanyahuan sagarupana. Ngarah tenang jeung nyase ya urang urup peuting we lah nepungan bae omon teh nya. Teu normal? Ya. Kumaha Kang Dudung we eta mah Kang? Abdi mah ngiringan bae Kang. Ya nu mata kuman ulah waka pulang heula. Di dieu we heula. Engke pas sore urang berangkat nepungan ka bae omon teh ya. Alasan ka ceuris mah rek nepungan relasi Akang we nya. Sugeun aya proyek anu bisa digarap. Nyamannya Kang Dudung jadi mangkarunyakeun ka Uman sigana mah. Harita jadi hayang nulungan kana kaayaan Uman anu keur boga bangbalu hate tumali jeung sikap sarta tindakanna Janis. Sedengkeun Janis jeung Bintang sanggeusna balik ti saur mobil anu aya di Bandung. Malah Janis ge nyirian mobil sedan anu cop kana hatena. Ku Bintang langsung dipanyer heula uang mukana geus kitu mah harita terus baralik nepungan deui Pak Obay jeung Ibu Etih kolotna Bintang. Ngariung deui harita di ruang tamu. Malah Mang Oces ge milu ngariung. Samemeh aya anu nyarita Janis geus miheulaan ngomong. Ngeunaan mobil mah tos beres. Jadi encim begitu dirunasan mobil mah dijajapkeun ka dieu. Ayeuna anu kudu dirundingkeun teh ngeunaan biaya hajat. Eta biaya hajat pernikahan teh. Jadi ari keur pihak keluarga Janis mah ya atuh sareng we angkat tangan ku masalah biaya mah. Tapi da ari keur keluarga pihak lalaki anu seperti Bintang mah ya pasti bakal bisa nanggung lah karena eta biaya. Tadi di perjalanan ku JSG diobrolkeun ka Bintang. Jawaban ti Bintang siap rek nangkes sapenuhna ngeunaan biaya keur hajat pernikahan. Jadi ayeuna mah tinggal dukungan ti Bapak jeung Ibu we. Pak Obay jeung Ibu Etih meunang sajongjongan mah ngahuleng. Kituna teh puguh ngarasa kaget ngadenge caritaan Janis anu bener-bener kalintang wanian oge. Geus tanpa tedeng aling-aling deui dina nyaritana. Rada sumpeg oge hate Pak Obay jeung pamajikanana. Samemeh kolotna aya anu nyarita harita Bintang geus miheulaan ngomong ditujukeun ka kolotna. Bintang memang tos nyangupan ka Janis Bu, Pak. Ngeunaan biaya anu dibutuhkeun. Kuayana kitu Bapak sareng Ibu tos sakedah ngadukung lah. Margi upami henteu kitu jelas. Pernikahan teh moal tiasa dilaksanakeun, Pak, Bu. Upami dugikeun ka kitu ngandung harti Bintang anu bakal putus asa. Ibu Etih narik napas panjang. Sanajan dina hate mah ngarasa henteu panuju, tapi geus teu bisa majar kumaha kangaranan anu jadi anak geus mereka putusan anu saperti kitu mah. Ibu Etih netep ka Bintang anu jadi anakna. Terus ngareret ka Janis anu diukna bari tumpang kaki. Sareretan bisa katingali ku Kang Dudung jeung Uman dina lebah tembok jeung dina luhur meja gigireun Bah Omon aya rupa-rupa. Terus ngareret ka Janis anu diukna bari tumpang kaki. Ibu Eti harita terus nyarita. Nya ari keur ibu mah oge upama kaputusan ti Bintang. Ibu jeung bapa ge tangtu bakal ngadukung. Jadi ayeuna mah kari tinggal nangtukeun waktu iraha ngalamar terus iraha pernikahanana. Kitu ari emutan ibu mah, Pak. Bener, Bu. Jadi ayeuna mah urang ngabademikeun ngeunaan waktu we mun kitu mah nya. Tapi nah henteu leuwih hade mun ieu babadamian teh ngariung jeung pihak kulawargana Janis. Ngeunaan orang tua Janis mah tos kumaha Janis, Pak. Jadi orang tua mah bakal satuju karena setiap hasil tina ieu rundingan. Jadi cukup rundingan jeung Janis we ayeuna mah. Jadi kolot mah terima beres, Pak. Sarta aya dina waktuna aya dina waktuna acan langsung, Pak.
Pak Obay teu panuju sabenerna mah ku sikap jeung caritaan Janis. Tapi henteu ngadebat, kangaranan mun nepikeun kalobalobat carita jeung Janis geus bisa dipastikeun Bintang anu jadi anakna bakal mihak ka Janis. Nyari kitu mah tuh urang mah heutkeun babadamian ngeunaan lamaran jeung pernikahan we. Maksud bapak teh taruh kata pageto acara lamaran. Tadi ngalaksanakeun pernikahan teh aya jarak waktu sabara poe? Sabara bulan cek Bintang? Hari kahoyong Bintang mah jeda waktu ti satos ngalamar teh cukup 2 minggu we, Pak. Jadi onangan teh tos disebar 10 hari sebelum hari hana gitu. Oma tugas Mang Oces ya, Mang. Bikin ngedarkeun onangan ya, Mang. Bintang ngareret ka Mang Oces. Anu direret hari tangan jawab. Siap atuh Cep, ah. Ngeunaan uleman mah boh kalut saket gitu di kalut tebihna. Bagian Mang eta mah Cep. Sakumaha anu ku Cep Bintang diobrolkeun ka Mang Tea? Uleman ka kulawargana Pak Agus Mulyana anu di Kopo Tea Cepnya. Di Kopo Bandung tangtos diwikinanna ku Mang eta mah. Ya mudah-mudahan mah tiasa tepang sareng Cep Ihsan sobatna Cep Bintang. Pokona ngedarkeun uleman mah tugas Mang Oces eta mah Cep. Dina eta babadamian akhirna mah dipaheutkeun. Dina poe pageto bakal dilaksanakeun acara ngalamar. Geus kitu jarak 2 minggu ti sanggeusna ngalamar diteruskeun ku acara akad nikah jeung resepsi. Lumangsungna acara teh di gedung da anu bakal era mah kulawarga ti pihak lalaki mun dilaksanakeun di imah mah. Kitu dalihna Janis. Daek ti daek kapaksa kolota Bintang ge satuju deui kana pamentana Janis. Sababu henteu digugu keur Janis mah kajenteung bolay teu jadi panganten jeung Bintang. Geus beres babadamian harita Janis balik dijajabkeun di ku Bintang. Sanggeusna Bintang jeung Janis arindit kakara Ibu Etih nemerakeun wani ngeberehkeun perasaanana anu henteu panuju ku hasil babadamian tadi. Dipikir-pikir ku abdi, orang becelik kalakah diatur ku budak ieu teh, Pak. Mingeuna pisan eta si Janis teh. Ti mimiti masalah mas kawin nepikeun ka tangeuyan, tangeuyan seserahan jeung lumangsungna pernikahan teh kudu di gedung. Nya asa ngeuna pisan ngomongna teh ka budak teh. Bagas teu panuju ibu teh, Pak. Urang ge bet nurut we ngagugukanna kahayangna si Janis. Aneh bapak ge beut teu bisa ngalebat pisan diperhatikeun ku ibu teh, Pak. Ari ibu. Bapak rek kumaha bisa ngalebatna, Bu? Anak urang Bintang apan geus jelas berpihak ka Janis. Mun urang nepikeun ka palobalobat carita jeung Janis, nepikeun ka bolayna pisan. Henteu jadi jeung Bintang ka Janis, coba. Kumaha mun anak urang ngalakukeun tindakan aunekan? Bisa wae bakat ku bogoh mah Bintang wani nepikeun ka bunuh diri. Saupamana ieu mah sok mun nepikeun ka kitu kumaha urang? Ibu Etih tengah jawab ukur ngareret ka Mang Oces terus carita deui. Mang Oces sarua deui kalakah loba ngabetem. Kuduna mah mantuan ngomong atuh tadi teh Mang. Ya mah kabehanana didik teh ku si Janis sigana teh. Heug milu ngomong atuh Mang Oces teh. Ari Len, Mang bade tiasa ngiring nyereus kumaha, Len. Terus terang, Mang makasih mah ku sikep jeung carita Neng Janis. Mang tos sakieu ka kolotanana, nembe menakan aya galis anu sabartos Neng Janis mah. Aden sareng Len wae tos aya dina pangaruh Neng Janis, komo Mang atuh anu posisina mung saukur kieu atuh Aden? Len. Tengah tiku Bintang deh besiga eueuh di awewe padahal masih keneh loba tuh galis anu sejena oge
anu lebih ngarti karena tata kerama, anu lebih gelis. Nyada bintang teh, ente goreng-goreng teuing atuh mang. Numawi lah sareta mah. Mang oge henteu ngartos kitu nya. Teu ngartos mang oge. Dugikeun ka cinta banget kitu eta cep bintang ka janis teh. Mohon da mang ge, sami atuh masih keneh seueur ari gadis anu langkung sagarupina tineng janis mah. Tapi cep bintang apan ka uning aku nen sareng Aden. Oge kumaha kayanana? Secara terbuka apan tadi tos kitu janiosna oge. Upami henteu jantan nikah ka neng janis, jelas cep bintang bakal putus asa. Kenaon kudu melanjutkan kahirupan? Apan kitu tadi nyadosna oge, Nen? Mohon apan kauning aku Aden oge sanes. Memang benar kuring ge puguh kaget ngadenge bintang nyarita seperti kitu teh mah. Jadi cek bapak makan wailah ayeuna mah urang gugu we kah yang anu jadi anak bu. Nyada kumaha deui jeung naon bisa dilakukeun ku urang cek bapak ge. Anu mata kayeuna mah urang turutkeun heula we kah yang na bintang. Engke mun geus janis aya di dieu mah ya urang bisa terus kabingbing anu jadi anak jeung minantu gitu bu. Tapi aya cek abdi mah hese ngabingbingna anu kaos kitu mah pak. Sabab teh nage geus katingali kumaha sikap jeung caritaan oge tindakan janis. Anu salah mah anak urang we bet. Wani ditungkulkeun pisan ku janis. Ku gadis kampung saperti si janis, Pak. Ya tuh kudu wakanya ka kitu, Bu. Da bapa ge moal cicing ari geus. Puguh janis jadi minantu sarta milu cicing di dieu mah. Jadi ayeuna mah memang geus eueuh dipilihan keur urang ge. Kajabati kudu ngalaksanakeun hasil babadamian tadi, Bu. Ibu Eti terus ini tinggalkeun ruang tamu, geus geus mung kapapanjangan deui ngobrol sigana teh. Paobay neuteup ka Mang Oces terus nyarita. Lain ieu mah ngobrol urang we ayeuna mah ieu. Eta kayan bintang anu bisa saperti kitu teh kira-kirana bisa henteu mun ditarekahan ku cara anu lemes mang. Maksan Aden teh cara anu lemes kumaha kitu? Nya sina jadi ngewa we ka janis teh. Tina asih sina jadi benci. Jadi mun teh mah bisa ditarekan saperti kitu keur kuring mah mending keneh bolay we mang lah. Mending keneh bolay bintang teh jadi ngahiji jeung janis. Sabab ku pangimeutan kuring mah cilaka kangaranan salaki ditungkulkeun ku pamajikan mah. Sedengkeun sakulura mah apan salaki teh? Kapala kulawarga mah. Jadi mun bisa mah ditarekahan lah minta tulung ka jalma anu bisa mah. Ku cara anu lemes teh ya. Supaya bintang teh jadi ceceup we ka janis teh mah. Janten kitu maksud Aden teh. Nya ari ngeunaan jalmi anu tiasa mah kaetang suur Den. Namung duka ari jitu sareng henteuna mah janten kedah milari anu laleles-leles eces gitu Den. Margi upami henteu eces mah kalah kabuang watos sareng artos satu Den. Lumatak ayeuna ngajakan banami ka Mang Oces oge. Jelas jalma anu bisa teh jalma anu biasana teh kudu anu eces mah. Jadi aya waktu sapoe isuk ya mang ye. Apaan pake tote ngalamar teh ya. Tamun bintang geus dikondisikeun ku cara lemes mah bisa wae ngalamar ge bakal bolay. Sabab bintang jadi malik mewa ka janis. Ya ari mang mah teu langkung Aden gitu Den. Da piraku nolak di pentesku anu janten dulungan. Upami Aden keukeuh kagungan maksa gitu mah ya urang cobian wae nepangan ka Bah Omon. Numutkeun wargi emang mah kaetang eces oge tah Bah Omon teh Den. Tah, syukur atuh ari kitu mah mah. Jadi geus henteu kudu diengkekeun deui mun bisa mah mang. Nyarter ojek we ayeuna mah mang. Lebih cepat lebih baik mang. Ya mudah-mudahan mah dina poe isukan kayaan bintang teh geus robah kitu mah. Mohon mudah-mudahan we atuh kitu Den. Anu namina ikhtiar mah memang kedah dilakonan. Janten maksud Aden mah kedah nyos ayeuna keneh ieu teh.
Mang kedah napaan heula ka wargi Mang atuh. Mudah henteu acan terang alamat padumukanana, Den. Nyatanya kelainan mah, Mang. Usahakeun kepeuting mun Mang Oces balik ka dieu teh geus aya berita anu nyugmakeun gitu, Mang. Yeuh. Keur biaya nyarter ojek jeung ngamplopna, Mang. Terus keur eusi saku Mang sekalian yeuh. Pak Obay harita mikeun duit sacukupna ka Mang Oces keur biaya nu dibutuhkeun dina ngalaksanakeun karep jeung pamaksudanana Pak Obay. Langsung harita kena oge Mang Oces terus init pikeun ngalaksanakeun parentah dununganana. Bareng jeung majuna waktu anu marengan kana rengkak paripolahna jalma. Harita tepi ka imahna Bah Omon. Tetela nu datang minta tulung ka Bah Omon teh lain Kang Dudung jeung Uman Wungkul. Harita kudu nungguan heula tamu anu sejena. Anu giliran asup ka jero kamar praktekna Dudung jeung Uman sarta dihareupeunana Bah Omon. Sareretan bisa katingali ku Kang Dudung jeung Uman dina lebah tembok jeung dina luhur meja gigireun Bah Omon. Sareretan bisa katingali ku Kang Dudung jeung Uman dina lebah tembok jeung dina luhur meja gigireun Bah Omon aya rupa-rupa pakakas ti mimiti keris jeung batu-batu jimat anu kalintang mujarab segala mah. Bah Omon ngabagikeun panetepna ka Kang Dudung jeung Uman terus nyarita. Alah. Asa-asa Abah teh. Mun teu salah mah ieu teh Jang Dudung nya. Mohon abdi Dudung teh Abah. Punten wae nami tiasa ka dieu deui Abah. Pelang tarakadi atau Jang Dudung teh, puguh geki itu hari geus aya dina kamajuan mah, sok terus poho kanu jadi kolot, hari geus saha ieu teh, tah ieu mah dulur abdi Bah Uman, ngahajak ku abdi diajakan ka dieu, sabab aya perkara penting anu bakal diperintahkeun ku ka Abah gitu Bah. Atuh abdi pangna ngajakan ieu Uman teh lantaran kajurung ku ngarasakeun kana kasusah anu keur karanapan ku deurina dina waktu ayeuna kitu Bah. Nyata geus teu wani. Kangaranan tamu anu datang ka dieu oge boga kasusah atawa masalah. Aya alusna we ka dieu na ti peuting. Lalamun ti beurang mah geus moal bisa kaladangan deui ku Abahna oge. Jan nya anu datang ka dieu mau ngapoe teh teu weleh. Loba we geuningan Jang Dung. Percanten Bah. Tangkos kana kitu Bah da. Saha nu teu apa atuh ka Bah Omon anu memang tos kasohor. Ari abdi leumit tiasa ka dieu ayeuna teh sanesna naon Bah. Da nya kitu teh ya kangaranan kuli bangunan mah Bah. Komo upami tos ngagara proyek mah ngan ayeuna mah keur nyalse ieu teh Bah. Lain kitu teh rada sepi proyek bangunan teh Bah. Oh, keun bae, keun bae. Da puguh kitu kangaranan kahirupan mah Jang Dung. Lir ibarat roda anu muter, aya kalana di luhur, aya kalana di handap. Jadi jampena mah mun keur ripuh teu kudu ngarahuh, mun keur bagja ulah rek ngaraja. Keulanan masalah eta mah tah ayeuna ieu Jang Uman. Kumaha boga kasusah naon urang teh? Bah Omon nanya bari neuteup ka Uman, nu ditanya harita terus ngajawab. Abdi teh nuju bingung ieu teh Bah. Itu nanti jalanan kukayan pun anak awewe anu nalah rinjanis Bah. Nenehna sadidinten majanis Bah. Ari anu jantan bingung sareng aneh teh margi kayaan pun anak janis teh benten ti galis-galis anu sanesna Bah. Jantan kieu ieu Bah.
Seperti halna anu geus dicaritakeun ka Kang Dudung, harita kuman terus dicaritakeun ka Bah Omon ngeunaan kaayaan Janis. Katingali Bah Omon dariana keran ngabandungan kana guaran caritaan Uman. Geus beres mere kataranganana, Uman mungkas caritaanana. Janten kitu kaayaan pun anak Janis teh Bah. Manawi Abah tiasa masihan wewengan, naon margina pun anak seperti kitu kaayaan anak Bah. Janten kumaha carana supaya abdi ge ulah sieunku anu jadi anak Bah. Dihante-hante oge apan abdi teh anu jadi bapakna. Anu jadi bapak oge kepala keluarga Bah. Bah Omon katingali ngahuleng siga nu keur mikir. Ningali Bah Omon ngahuleng, harita Kang Dudung milu mairan deui caritaan bari neuteup ka Bah Omon. Nyangakeun ka Abah ieu mah Bah. Abdi percanten Abah mah tos legok tapak genteng kadek. Tos seueur luang sareng pangalaman gitu Bah. Mugi we Abah tiasa nulungan kana kasusah wargi abdi Bah. Bah Omon ungut-ungutan bari neuteup ka Uman terus nyarita. Memang wajar munjang Uman bingung jeung ngarasa aneh teh. Eta anak urang anu ngaran Janis teh jelas lain gadis biasa nya. Aya nu ngabanding ka dirina. Teu wajar aneh mun boga kakuatan anu teu lumrah saperti kitu. Kudu ditaropong heula ieu mah ku Abah. Keterang heula jang Uman. Anu jelas setiap masalah tangtu bakal aya jalan keluarna. Kedaguan heula. Cikan, ku Abah urang tinggali heula nya. Bah Omon harita terus peureum. Biwirna gegere nyeman mapatkeun jampe pamakena. Kaayaan di luar ngadadak jadi robah anu tanya simpe. Ukur kalenge sora papaes peuting jangkrik jeung sato peuting sejena. Harita angin ngagelebuk dibareng jeung sora anjing anu babaung. Bah Omon musurkeun kakuatan batina. Hayang lemus kana kakuatan anu aya dina dirina Janis. Gebrug. Kalenge di tukangan imah aya sora anu ngagelebrug. Bah Omon henteu kaganggu ku sora anu ngagebrug di tukangan imah. Masih keneh tetep husu mantengkeun kakuatan batina. Dina kaayaan saperti kitu harita aya sora tanpa cirim sawur jeung gelebugna angin ka sora anjing anu babau. Sorana kawilang gentem ngageterkeun hatena Bah Omon. Eta sora teh ngan ukur bisa kalengi ku Bah Omon sorangan. Boleh ulah rek coba-coba ganggu ka keturunan kaula Omon. Janis lain anak keturunan si Uman, lain getihna si Uman. Janis eta anak katurunan kaula anu aya di alam lahir. Sing saha anu wani ganggu ka Janis mangka bakal ngarasakeun akibatna. Getih kaula dina dirina Janis. Kakuatan kaula geus sumanding dina dirina Janis. Dina dirina Janis ngalir getih kaula. Maneh ulah rek kumawa ningaganggu kana kaayaan Janis getih katurunan kaula. Ingatkeun, ulah wani ganggu Omon. Ingatkeun kumaneh Omon. Kitu sora tanpa cirim anu kadenge ku Bah Omon dina waktu harita. Bisa katingali ku Kang Dudung jeung Uman, badan Bah Omon semu anu ngageleter. Kesang masihan kana peungeut jeung beuheungna Bah Omon.
Harita bah omon terus benta ngareret ka Kang Dudung terus neuteup ka Uman bari nyarita. Waduh, berat, bener-bener berat ieu mah Jang Uman. Abah geus nyobaan ngimpleng sangkan aya wewengan ngeunaan nyumpolan kana pamaksudan Jang Uman. Tapi bah omon henteu kebat nyaritana. Uman jadi penasaran terus cerita deui. Tapi kumaha kitu, Bah? Coba jelaskan ke abdi, Bah. Tapi di luar kemampuan abah, Jang Uman. Eta anu ngalan janis teh boga kekuatan anu sumanding dina dirina, Jang Uman. Terus terang abah henteu bisa nulungan, Jang Uman. Ampura, ampura. Abah moal sanggup nyumpulan kana karepa maksudan Jang Uman. Leuwih hade ulah dilawanan eta janis teh, Jang. Sabab sanajan katingalina gadis, gadis biasa, tapi dina dirina aya kakuatan anu marengan, kakuatan anu ku abah sorangan moal bisa dilawanan, Jang Uman. Sakalili abah hampura, Jang Uman. Jang Dudung, ngeunaan janis mah abah angkat tangan teu bisa nulungan. Kang Dudung jeung Uman silih teuteu. Karageuteun ngadenge jawaban ti Bah Omon anu saperti kitu. Kangaranan Bah Omon geus carita saperti kitu, bisa dibayangkeun kumaranehna duaan dina dirina janis teh aya kakuatan gaib anu marengan ka dirina. Kajurung kurasa panasaran harita Kang Dudung nyarita deui ditujukeun ka Bah Omon. Kek janten maksud abah teh dina dirina janis teh aya kakuatan gaib anu marengan dirina kitu, Bah? Ya bener, Jang. Dina dirina janis teh sumanding kakuatan gaib anu marengan ka dirina, Jang. Terus terang abah moal mampu pikeun ngumpulan eta kakuatan. Jadi mun dipaksakeun oge kalah ka urang teu luar rubah kacilaka. Jadi cek abah makan we, tarimakan we, kayaan anu keur karapan ku Jang Uman. Atu bisi rek minta tulung kalu sejen, dijulung laku ku abah mah. Mudah-mudahan aya nu mampu ngumpulan kakuatan gaib anu sumanding. Nu aya dina dirina janis ya. Ngan sapribadian abdi mah, geus jelas, abah teu sanggup. Abah angkat tangan. Pasemon Uman langsung jadi alum. Kang Dudung ge bisa ngarti geus pasti Uman ngarasa hanyeuh hatena. Bari semu anu ngahareup tungkul Uman ngagerentes dina jero hatena. Beki jelas mun kitu mah. Dina dirina janis teh lain getih aing. Tapi getih iblis anu ngalir dina badana. Kituna teh lantaran edah memang disungsi diriku gaib. Berat, berat mungkin mah kayaan anu keur kandapan ku diri aing dina waktu ayeuna. Bakal kasiksa mun kayaan kudu terus kawas kieu mah. Jadi-jadi sanu boga pangaruh di imah teh. Cilaka. Kudu kasaminta tulungnya. Abah Omon mah geus jelas angkat tangan geuningan. Kangaranan geus aya dina kacinekan Bah Omon teu bisa nulungan mah, harita Kang Dudung jeung Uman ge jadi terus pamitan geus teu hayang liladi ngobrol jeung Bah Omon. Heuleut satengah jam ti sanggeusna Kang Dudung jeung Uman arinit. Harita waktosna seep. Waktosna baraya cakra. Geuningan waktosna parantos teu nyaka pandeui. Cac, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung dui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya.
Nah, gitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit munur amit mungkur, hatur nuhun tinasa galurupi perhatosanana. Mios. Kubeh.